Please subscribe. Kamana nya euy neangan duit? Hese neangan duit teh euy. Minjem ka barudak pasti teu boga euy. Si Isan keur naon itu? San, ka dieu. Naon Gi? Mana neangan naon? Neangan simeut. Neangan simeut keur naon? Ke parab domba. Kiraku domba diparaban ku simeut cenah. Ada domba urang mah sagala beuki. Oh, berarti semen jeung keusik oge beuki. Heeh, bata diuyahan oge beukieun. Ah, halus domba teh geuningan maneh mah. Eh, atuh meulina ge mahal. San, urang rek pinjem duit ka maneh keur modal. Keur naon, modal naon? Modal dagang. Dagang naon? Dagang cilor. Naon cilor teh? Celana pondok? Lain, eta mah kolor. Ieu mah cilok. Aci jeung telur. Kumaha? Ah, engke ge mah aneh apa? Oh, oh, oh. Boga teu? Teu boga. Ah, sia mah kumaha? Ka barudak pasti teu bogaeun. Heuh, teh ka saha nya? Meureun maneh babaturan aya eueuh. Kela keur mikirkeun ye. Sok atuh. Urang bingung euy, tadi ku kulintengan neangan duit. Tadi ka Bang Emok. Sieun mayarna euy. Heuh, kade. Mimitina bisa dites Pancasila atuh pan teu apal. Heuh, matak urang ge teu nginjem ka Bang Emok ti heula. Heueuh, ah Bang Emok mah kumaha atuh. Kela urang mikir heula urang teh ye. Bisi we aya babaturan bos gitu. Ya. Oh, heueuh anjing. Aya? Ah, ah. Saha? Bos Esa. Oh, juragan keuyeub teh. Heueuh. Oh, apa geuning maneh? Apa atuh da eta pan bos urang. Oh, hayu atuh urang nginjem. Hayu atuh. Bere injem. Loba duitna. Oh, Bos Esa. bae hayu atuh. Ayo. Bos, Oi. Naon hulang-hulang wae? Lieur euy. Lieur ku naon? Lieur meakeun duit. Mesena atuh, awurkeun ka hayam. Puguh we beuneur. Ieu bos. Urang rek usaha gitu. Usaha naon? Usaha dagang cilor. Oh, butuh sabaraha? Lah sabaraha we. Minjem heula. Dagangna di mana? Di hareupeun imah, leuleutikan da ieu mah. Oh, aya duit mah. Atuh bos bantuan. Pan obos teh loba duit. Bet bieu geuningan lieur kumaha meakeun duitna? Heuh, sarua aing ge lieur ieu teh. Injemkeun ye. Injemkeun. Hayu atuh sok buru. Butuhna sabaraha meh puguh ieu teh nyokot ka ATM na. Oh, samilieur. Heuh, da aing keur lieur kumaha ngitungna. Nya eta samilieur abi. Aing ge lieur ieu teh kumaha? Kela atuh panggil heula bodyguard aing heuh. Sok. Euy. Hadia maneh? Diu. Pang nyokotkeun duit. Sabaraha? Di ATM. Sabaraha we asal ngetik lah. Da ieu sultan. Bener emang. Jang si eta, jang si eta. Naon maneh? Berdagang urang teh. Butuh sabaraha? Familiar. Familiar teh sabaraha? Familiar. Pan nginjem ge ka bos maneh, mah boga. Digaji. Tong dibere injem ngajang urang. Ah, maneh mah geus boga gaji oge. Diajarkan ku si apa ieu tadi. Sia. Dagang sia. Karunya atuh bos. Karunya atuh imane tong kitu ka anak buah Nah, teh. sia mah, ah sia mah cager ku duit cepe oge. Eh, bae ke ke Bae ke ke dibere cepe, dibere cepe geuning tuh. Geus tong ceurik atuh, mah nya bodyguard ceurik awak keker kieu imane. Jangkung badag. Oh atuh. Awak Bae atuh. Banget serem sia mah. Tiga gorila. Nyokot heula duit. Keur modal urang ayeuna. Jug cokot. Ka ATM. Buru buru. ATM cokot. Cokot buru tuh. Tuh, tuh motor ninja tah, motor ninja. Naik motor, naik motor. Sok, sok, sok. Tah eta motor. Buru geura indit buru. Ieu mending modal keur dagang urang teh buru. Tah. Deal, bos. Nya, deal, deal lah samilieur. Sami. Ai urang mau digaji. Ah, engke we maneh mah bulan hareup. Urang engke. Kata urang ge hayang meunang gaji atuh. Ah, ulah. Di si eta meunang komisi maneh. Heeh, nya meunang komisi di urang. 10% Ai maneh papanggih jeung sia di mana? Gedean maneh atuh. Salah euy. Urang ge urang 1% maneh 9. Tah eta adil eta mah nya. Eh, henteu teu adil anjing. Bego si eta mah anjing. Urang 9 maneh hiji. Atuh urang leutik deui. Atuh bae pan maneh mah buru nginjemkeun. Eh heueuh lah bae lah. Heeh. Yo cilorna we ngasaan. Heeh. Sia mah hayang cilorna batur mah hayang duit sia mah. Urang mah aya komisi atuh ieu mah cilor ongkos, duit ongkos. Tuh. Cilor, cilor paling ge dibere gocengan. Bae nu penting Duit samilieur. Jang sangu lumayan, jeung sangu mah ngeunah. Heeh, tetap semama. Sanguna aya. Eueuh. Aya di urang kalem. Oh, siap. Oh, aya di si ieu. Bisi dek minjem beas kan tanah aing mah lega. Kan urang ge boga beas mah. Bisi itu boga beas gitu. Ah, boga. Itu loba pare di imah. Oh, bas ieu pare da lain beas atuh. Oh, kan can jadi beas. Undek ngaheler katen urang euy. Urang Mana boga mesinna? Oh, boga atuh. Laun atuh. Kamari meunang nganjuk. Aing oge loba mesin heleran mah. Hampir 3 truk mah. Nah, atuh tara dipake. Ah, tara kadahar sok lebar aing mah euy. Mesin di dahar kumaha? Anjir euy. Aing ieu sarua urang ge. Heuh, sarua ah. Ayo ah, balik ah. Ka mana? Balik aing. Atuh nuhun heuh. Dan sare aing. Nuhun. Tah, ayeuna pan teh datang bodyguard teh. Dapat duit. Siksaan bodyguardna. Heeh, ngomong eueuh bosna. Heeh. Cokot duitna langsung. Ayo lah. Urang balanyakeun. Ayo atuh. Yuk. Eh lah dagoan ketang di dieu. Kayaknya bodyguard teh ka dieu. Tempatna nyahueun. Wah, bener. Mumpung sepi di dieu geunah. Si mana bodyguard teh? Tuh, tekuan di dieu. Urang tuh aya tuh. Wah, kelempang euy. Eh, nah, motor. Nah. Urang pegang aing merah lebar kami dieu. Lumayan eta teh. Ayo, ayo. Ya duit rek dikawaskeun heula. Ah, ke deui, ke deui, bos, bos. Ke deui, cenah. Ke deui sia. Ke deui, cenah. Ke deui sia mah. Oh, no, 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 no. Sia kunaon mewe? Itu duit didapat. Usaha. Itu tuh pokoknya mah. Si goblok minjem teh mulang tai. Sia boloho, engkoh bodyguard sia. Buru sia, hayu naik jeung aing. Mana tong isi kapan ieu duitna ku urang, pancek mana ka urang ke. Kan ka aing keun heula. Atuh mah atuh geus ngepas ieu. Ah, bisi ieu mah kan nolna sok ngelebihan. Henteu, Bieu bae bos. Nolna sia mah sok salah mencet. Samilieun lah. Itu heula ke aing nu rugi meureun. Ah, henteu. Ah, sia mah. Pan bos geuyeub atuh. Ah, lieur maneh mah. Oh, bae hayu ah. Buru dah. Ayo, naik maneh leutik. Jaga awak we keur badan juga bodyguard. Turun we kudu segede kieu. Heeh. Ayo ah, balanja ngomong aya duit. Heeh, ayo. Cilor. Kali lor cilor. Di ciloran ye. Euy. Jajan, jajan. Belilah. Euy barudak. Simut keur naon? Diparab domba. Piraku simut di paraban ku domba. Keur naon?